Tafsir Jalalain Surat Ali Imran ayat 59. Tafsir Jalalain Surat Ali Imran ayat 59. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Inna mathala Isa. Inna mathala Isa. Sanyanyana perumpamaan nana Isa. Sanyanyana perumpamaan nana Isa. Inna mathala Isa. Sanyanyana perumpamaan nana Isa. Sya'nahu. Sya'nahu. Tegasna kalakuan nana Nabi Isa alaihi salam. Tegasna kalakuan nana Nabi Isa alaihi salam. Sya'nahu tegasna kalakuan nana Nabi Isa alaihi salam. Al-ghariba. Al-ghariba. Anu aheng. Anu aheng. Al-ghariba. Anu aheng. Indallahi. Indallahi. Di mungguh Allah. Di mungguh Allah. Indallahi. Di mungguh Allah. Kamathali Adama. Kamathali Adama. Eta secara mithilna Adam. Eta secara mithilna Adam. Kamathali Adama. Eta secara mithilna Adam. Kasya'nihi. Kasya'nihi. Tegasna secara kalakuanana Nabi Adam alaihi salam. Tegasna secara kalakuanana Nabi Adam alaihi salam. Kasyanihi tegasna secara kalakuanana Nabi Adam alaihi salam. Fi khalqihi. Fi khalqihi. Dina diciptakanana Nabi Adam. Dina diciptakanana Nabi Adam. Fi khalqihi dina diciptakanana Nabi Adam. Min ghairi ummin. Min ghairi ummin. Bari tanpa ayah indung. Bari tanpa ayah indung. Min. Dari tanpa ayah indung. Min ghairi ummin. Min ghairi ummin. Bari tanpa ayah indung. Bari tanpa ayah indung. Min ghairi ummin. Bari ta ayah tanpa indung. Upami ayah anu ta ayah umian tambihan ummin. Upami ayah nu kitabna ta ayah lafad ummin tambihan lafad ummin. Min ghairi ummin. Min ghairi ummin. Bari tanpa ayah indung. Bari tanpa ayah indung. Min ghairi ummin. Bari taya tanpa indung. Wala abin. Wala abin. Yang henteu bapa. Yang henteu bapa. Wala abin. Yang henteu bapa. Yang henteu ayah bapa. Yang henteu ayah bapa. Wala abin. Yang henteu ayah bapa. Wahua. Wahua. Yang ari eta misil. Yang ari eta misil. Wahua. Yang ari eta misil. Min tashbihil gharibi. Min tashbihil gharibi. Eta tetep tina nyarupakeun anu aheng. Eta tetep tina nyarupakeun anu aheng. Min tashbihil gharibi. Eta tetep tina nyarupakeun anu aheng. Bil aghrabi. Bil aghrabi. Kanu leuwih aheng. Kanu leuwih aheng. Bil ikanulawi ahe liyakuna. Liyakuna supaya aya eta tasbih. Supaya aya eta tasbih. Liyakuna supaya aya eta tasbih. Aqta'a. Aqta'a eta anu leuwih megatkeun. Eta anu leuwih megatkeun. Aqta'a eta anu leuwih megatkeun. Lil khasmi. Lil khasmi kana musuh padu. Kana musuh padu. Lil khasmi kana musuh padu. Wa auqa'a. Wa auqa'a jeung anu leuwih nancepkeun. Jeung anu leuwih nancepkeun. Wauqa'a jeung anu leuwih nancepkeun. Fin nafsi. Fin nafsi dina jiwa. Dina jiwa. Fin nafsi dina jiwa. Khalq. Khalaqahu. Khalaqahu parantos nyiptakeun Gusti Allah ka Adam. Parantos nyiptakeun Gusti Allah ka Adam. Khalaqahu parantos nyiptakeun Gusti Allah ka Adam. Ai Adama. Ai Adama tegasna ka Nabi Adam. Tegasna ka Nabi Adam. Ai Adama tegasna ka Nabi Adam. Ai Qalabahu. Ai Qalabahu tegasna ka jasadna Nabi Adam. Tegasna ka jasadna Nabi Adam. Ai
qalabahu tegesna kana jasadna Nabi Adam min turabin min turabin tinataneuh min turabin tinataneuh summa qala teras ngadawuh Gusti Allah summa qala teras ngadawuh Gusti Allah lahu kana eta taneuh lahu kana eta taneuh dauhanana kudu jadi anjen dauhanana kun kudu jadi anjen basyaran eta manusa basyaran eta manusa fayakunu maka aya eta nabi adam fayakunu maka aya eta nabi adam aifakana tegesna maka aya eta nabi adam haifakana tegesna maka aya wakadhalika yang eta secara kitu wakadhalika yang eta secara kitu Isa hari Nabi Isa qala ngadahu Gusti Allah lahu kana Nabi Isa kun kudu aya anjen min ghairi abin bari henteu aya bapa min ghairi abin eta tetep bari henteu aya bapa fakana maka aya eta nabi isa alhaqu ari urusan Nabi Isa eta anu bener alhaqu ari urusan Nabi Isa eta anu bener mir rabbika ti pangeran anjeun khabaru mubtada'in ari lafad alhaqu eta jadi khabar mubtada mahdhufun anu dipicen ai amru isa tegesna lafad amru isa fala takun maka ulah aya anjen minal mumtarina eta tetep ti golongan jalma-jalma anu mangmang asyakina tegesna jalma-jalma anu ragu asyakina fihi ngeunaan perkara Nabi Isa fihi dina eta hak fihi dina eta hak